Ah, rek ikhtiar heula asusuganan. Nyi, akang berangkat heula. Sugan we ka Haji Okem aya pagawean ah. Beting di ditu mah aya milikna. Tah ieu euy mah Haji Okem teh euy, sugan we atuh aya sabatok dua batok mah ah ti dieu. Ah, ieu deh. Assalamualaikum. Ah, teu aya nu bangun teh. Arareuweuh bangun teh euy hajina ge. Aduh, loba keneh ieu teh nu can malayar hutang teh ningan. Sudin, Gojali, nu garawe nu kasbon ge loba ieu teh can malayar ieu. Pak Haji, punten. Sora aya nu pupuntenanna teh euy. Ah, nu pupuntenannya. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Aya naon cenah Mang? Arek meta-meta cenah maneh teh? Asanes Pak Haji, mamanawian ieu mah aya padamelan. Oh, merian gawe maneh teh. Ya, Pak Haji. Itu ge ulah diuk na tangga euy, turun menang ngepel. Heuh, kaparengan. Aya sawah sarok can dipigawe. Nah, Aya bae gawe mah. Ya, Pak Haji lah wios ku abdi lah. Heuh, Abdi nuju priyogi pisan gitu. Ayo kurang diantar ayeuna ka sawah. Ayo tuh. Ayo buru tuturkeun Haji. Ada jauh lumayan make motor.